Bismillahirrahmanirrahim. Ngalanjutkeun pembahasan anu kemarin nyaeta masih membahas tentang sholat Jumat. Wa faraidhuha sareng ari pirang-pirang farduna Jumat. Wa faraidhuha sareng ari pirang-pirang farduna Jumat eta salah satun tilu. Farduna Jumat eta aya tilu. Khutbatani tegesna kahiji dua khutbah. Khutbatani tegesna kahiji dua khutbah. Yakumu nangtung itu si jalma fihima dina itu dua khutbah. Yakumu nangtung itu si jalma fihima dina itu dua khutbah. Wa yajlisu sareng diuk itu si jalma bainahuma antara dua khutbah. Wa yajlisu sareng diuk itu si jalma bainahuma antara dua khutbah. Wa antu sholla sareng yen disolatan itu Jumat. Wa antu sholla sareng yen disolatan itu Jumat. Rakaataini kalawan dua rakaat. Rakaataini kalawan dua rakaat fi jamaatin dina berjamaah. Fi jamaatin dina berjamaah. Toh sabadana kamari orang ngabahas tentang salat Jumat. Ya, salat Jumuat. Jadi pelafadan anu pas adalah Jumuah. Syarat wajibna Jumuah kamari ayat 7. Kajian naon cenah? Islam, sehingga henteu wajib salat Jumat ka jalma kafir. Kafirna tapi kafir asli, adapun kafir murtadimah tetap wajib. Lalu nu kadua, syarat wajibna salat Jumat adalah balik, berarti teu wajib salat Jumat ka budak anu encan balik. Nu katilu berakal, berarti teu wajib salat Jumat ka jalma anu gelo. Anu kaopat merdeka, berarti teu wajib salat Jumat ka jelema anu bersatu sebagai budak hamba sahaya. Wa dzukriyatu nu kalima syaratna harus lalaki, berarti teu wajib Jumat ka awewe. Awewe teu wajib Jumatan. Lalu anu ka genepna adalah sehat, berarti teu wajib salat Jumat ka jelema anu keur gering. Lalu nu katujuh adalah istiton atau penduduk anu menetap di suatu kampung, maka henteu wajib salat Jumat ka jalma anu berstatus sebagai musafir alias orang yang sedang dalam perjalanan. Kemarin syarat pengerjaannya atau syarat sahna Jumat kamari ayat 3. Ya, syarat sahna Jumat ayat sabaraha kamari? Ayat 3. Kahiji naon? Kahiji antakunal baladu misron au qaryatan, tempatna ya domisilina adalah domisili yang sudah merupakan kampung atau kota alias tempat anu tos dibangun bangunan anu permanen, bangunan anu menetap warga didinya, berkeluarga didinya, usaha didinya, sare didinya, cicing didinya, henteu pindah-pindah. Maka eta syarat sahna Jumat anu pertama. Anu kadua naon? Wa ayyakuna al adadu arba'ina min ahli jumuati, jumlah bilangan minimal salat Jumat adalah 40 orang laki-laki yang merupakan penduduk yang ahli Jumat. Siapakah ahli Jumat itu? Berarti harus Islam, balik, berakal, merdeka, laki-laki, sehat, istiton. Anu katilu naon? Waktuna harus tersisa alias sholat Jumat harus dikerjakan dina waktu zuhur. Teu bisa sholat Jumat lamun keluar atau habis dina waktu zuhur. Sehingga lamun misalkan waktu Jumat terkabur habis seep, maka sholat Jumatna diganti dengan sholat zuhur. Atau syaratna tetap terpenuhi, maka sami dilaksanakan sholat zuhur. Seperti jumlah pendudukna kurang ti 40, atau misalkan tempat nateh belum berupa kampung anu permanen, misalkan masih berupa kemah-kemah sementara, maka tidak wajib didirikan Jumat, maka kedah wae salat zuhur. Nah, ayat tambahan anu selanjutnya adalah wa antu sholla jamaatan, anu kaopat dikerjakan secara berjamaah, sehingga teu sah salat Jumat lamun dilaksanakan secara
personal, individu masing-masing. Da salat Jumat hukum berjamaah nate adalah wajib fardu ain. Nah, jadi catatan dina salat Jumat anu wajib berjamaah teh hanya rakaat pertama hungkul. Anjeunna nu wajib berjamaah teh hanya 1 rakaat saja, rakaat pertama hungkul. Ya. Sampai mana rakaat pertama? Sampai selesai sujud anu kadua. Itu kan berakhirna rakaat pertama. Adapun rakaat kedua eta tidak wajib dilaksanakan secara berjamaah. Hartosna lamun misalkan tos sujud nu kadua nangtung niat mufarokoh, niat berpisah dari imam, lalu sholat sendiri-sendiri, sah sholat Jumatnya. Karena yang wajib secara berjamaah itu hanya rakaat pertama saja. Itu ya, itu adalah sholat Jumat. Nah, begitupun seseorang mendapatkan sholat Jumat ketika dia ikut dengan imam minimal 1 rakaat. Misalkan dia aya jelema kaberangan sholat Jumat nanti ari nyampak imam pas rakaat nu kadua miluan, maka menang sholat berjamaah Jumat, sehingga niatnya niat sholat Jumat. Adapun jika kurang dari itu, maka dia sholatnya sholat zuhur saja. Sholat zuhur pas manggih imam ke naon tah? Ke tasahud akhir misalkan kan teu sarakaat, maka eta mah sholatnya sholat zuhur jaminu kitu mah. Gitu ya. Jadi minimal na menang Jumat teh minimal sarakaat. Ya, sarakaat. Adapun sholat anu lain, sholat nu sejen, sholat nu 5 waktu, minimal na menang berjamaah teh adalah ikut berjamaah dengan imam meskipun di akhir, meskipun pas salam urang karek takbir imam assalamualaikum lah menang fadilah berjamaah, menang ya fadilah berjamaah. Assalamualaikum, orang can kaburu diuk terus bae takbir kaburu unggesan, menang fadilah berjamaah. Jadinya adapun sholat Jumat minimalnya adalah 1 rakaat. Lamun kurang di 1 rakaat maka sholatna sholat zuhur bae. Beusi kejadian maneh kos kitu kaberangan Jumatan manggih imam nyampakeun sholat. Lamun menang 1 rakaat maka jadi sholat Jumat. Lamun kurang di 1 rakaat maka sholatna sholat zuhur bae. Terus tambahan lain syarat nate adalah dilaksanakan di waktu zuhur kan tadi. Lalu didahului oleh 2 khutbah. Jadi kedah aya 2 khutbah heula. Didahului oleh 2 khutbah. Sehingga tadi syarat naon dieu tah? Tadi wa faraiduha, farduna Jumat aya 3. Ya, farduna Jumat aya 3. Kahiji didahului oleh 2 khutbah. Khutbah kahiji jeung khutbah kadua. Anu katiluna naon? Nu katiluna adalah salat 2 rakaat dina kaayaan berjamaah. Berarti dilaksanakan secara berjamaah no tadi. Ya, farduna Jumat aya 3 kahiji, khutbah kahiji, nu kadua khutbah kadua, nu katilu dilaksanakan secara berjamaah. Nah, permasalahan tentang khutbah. Rukun khutbah, ya, rukun khutbah teh aya 5. Jadi nu kudu aya dina khutbah Jumat aya 5. Nah, jalmi anu wani jadi khutbah khatib Jumat ieu kedah paham. Ya, kedah paham rukun khutbah tong sampai ka boga wani hungkul. Tapi nyaho kana rukun khutbah teu apal kana rukun khutbah aya sabaraha. Sehingga bacaan teh kadang aya nu kalewat misalkan, gitu ya. Jadi bagi orang yang memberanikan diri ya untuk tampil sebagai khatib Jumat, dia harus tahu rukun khutbah sareng syarat-syaratna. Rukun khutbah aya 5. Nu kahiji maca alhamdulillah dina khutbah pertama sareng khutbah anu kadua. Ya, kudu maca alhamdulillah. Kitu ge kudu lapat alhamdulillah. Teu meunang diganti ku asyukrulillah, teu meunang kedah alhamdulillah atau innal hamdalillah haik bae. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah kitu cukup.
ya, maca alhamdulillah dina khutbah anu pertama jeung khutbah anu kadua. Anu kadua maca sholawat ka Nabi dina khutbah pertama sareng khutbah kadua. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Nah cukup. Ya sholawat ka Kanjeng Nabi dina naon eta? Dina khutbah kahiji sareng khutbah anu kadua. Kedah sholawat ka Nabi. Anu katilu wasiat takwa. Wasiat takwa dina khutbah kahiji sareng khutbah anu kadua. Naon takwa teh? Ngajauh melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Ya, sehingga isinya adalah motivasi untuk taat dan menjauhi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya misalkan ittaqullah, ya. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Eta namina wasiat takwa. Kedah apal lamun kalewat wa eta teu sah khutbahna. Nah teu sah khutbahna sabab aya rukun anu tertinggal. Lamun teu sah khutbahna teu sah salat Jumatna. Kenapa teu sah salat Jumatna? Sabab salah satu syarat sahna Jumat adalah didahului oleh 2 khutbah. Tadi kan? Anu kaopat maca ayat Al-Qur'an dina salah satu khutbah. Saya nama dina khutbah pertama. Jadi maca ayat Al-Qur'an. Syaratna ayat Al-Qur'an ada yang nyebut satu ayat sempurna yang dipahami. Saayat ada yang dipahami mah teu cukup, misalkan Yasin, saayat kan? Tapi teu bisa dipahami. Naon Yasin hunggul gitu nya. Saayat tapi dipahami. Menurut Ibnu Hajar. Adapun menurut Imam Ar-Ramli tidak mesti satu ayat asal sudah memberi pemahaman yang baik, paham yang sempurna. Contoh misalkan wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid. Misalkan gitu, tenan. Atau alhamdulillahirabbil alamin. Dah cukup gitu. Tenan. Penting membaca satu ayat dalam Al-Quran. Di khutbah yang keberapa? Mau yang pertama atau yang kedua? Salah satu ya mah. Namun yang utama adalah pada khutbah yang pertama. Nu kalima adalah ngadoakeun keur mukminin dina khutbah anu kadua. Allahumma gfirlil muslimina wal muslimat, kan gitu. Nah, itu adalah khutbah. Jadi nu simpel maksudnya nih. Tadi apa? Baca alhamdulillah. Contoh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Nah, itu baca alhamdulillah. Lalu shalawat. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Lalu wasiat. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Lalu baca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Maca Fatihah teh naon, ya. Atau misalkan jika tadi wa ta'adzana rabbukum, ayat favorit teh barisa setiap DKM pasti bisa. La in syakartum la zidannakum wa in ghafartum inna azabi lasyadid. Eta terus. Teu naon. Cukup. Eta khutbah nu pertama. Sakedeung teu? Sakedeung, dan ulama nama adalah mau'izahna. Sebenarnya mah khutbah cukup sakitu ge cukup. Nah kan lamun di kampung-kampung ya, termasuk di kampung Bapak di ditu, khutbah teh ngan bahasa Arabna hunggul we kitu hunggul tanpa tambahan. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, pada kesempatan Jumat yang berbahagia ini alhamdulillah kita bisa bersama-sama berkumpul dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka menunaikan kewajiban kita, yaitu sholat Jumat secara berjamaah. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, pada kesempatan yang mulia ini izinkan khotib berwasiat khusus untuk khotib pribadi dan umum untuk kita semua. Marilah kita sama-sama meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Panjang tungtung nama. Sebetulnya cukup yang tadi itu sudah memenuhi, ya. Alhamdulillahirabbil alamin, lalu sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin, amma ba'du, ittaqullah. Gitu. Lalu ayat Al-Qur'an. Itu khutbah yang pertama selesai. Lalu khutbah yang kedua. Khutbah yang kedua sami alhamdulillah, sholawat, wasiat takwa, lalu doa. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat
Allahumma izil Islam wal muslimin wa dhilla syirka wal musyrikin. Oh, dan seterusnya. Itu adalah doa untuk muslimin. Itu ya, rukun 2 khutbah. Rukun teh sabaraha rukun teh? Aya 5. Sekarang syarat sahna khutbah. Tidak paham oke. Sebagai khatib dia harus paham syarat sahna khutbah, 2 khutbah Jumat. Aya sabaraha? Ayat 12 tuh nya. Ayat 12. Nu kahiji kudu lalaki. Teu bisa khatibna awewe kedah lalaki. Ta Jumatan mah wajibna keur lalaki. Anu kadua suci tina 2 hadas. Nah, hadas leutik ataupun hadas gede. Sehingga dari awal sampai akhir dia tidak boleh batal. Kedah boga wudu khutbah teh. Teu sah lamun can wudu geus jadi khatib teu sah. Kumaha lamun batal di tengah-tengah eureun wayahna. Misalkan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi. Nah, eureun khatib teh. Oh, khatibna teh hitut misalkan. Ya, maka si khatib wudu deui, keluar heul aya naon khatib teh. Aya kaget keluar. Oh, batal meureun. Wudu balik deui, balikan deui ti awal. Alhamdulillah gitu. Ya. Jadi syarat teh harus suci dari 2 hadas leutik sareng hadas besar dari awal sampai akhir. Sehingga lamun hadas di tengah-tengah, maka wudu heula. Khutbahna kumaha? Balikan deui ti awal. Syarat anu katiluna suci tina najis. Nya, suci tina najis, tina pakaianna kedah suci. Badanna kedah suci, tempatna ge kedah suci. Sehingga lamun misalkan pakaian aya najis teu sah khutbahna, teu sah engke teh salatna. Ya. Nah, termasuk kedah suci tina najis adalah yang nempel ke pakaiannya, nempel ke badannya, sehingga termasuk tongkat. Tongkat itu pastikan tongkat itu kan lamun nyekal tongkat urang mah henteu. Di masjid-masjid batur manyekalan tongkat, simbol. Tah tongkat lagi kudu suci tina najis kitu nya, kedah suci tina najis. Korsina kedah suci tina najis, pastikeun tah budak irma teh ngabersihan mimbar atau besi aya tai cak-cakan ka tincak meureun teu sah ka teh khutbah teh. Nya bersihan eta, lain ngabersihan karpetna hungkul, bersihan mimbarna, bersihan korsina, amal ibadah teh tiap hari Jumat atunya. Ya ting eta mana teh amal anu ditarima teh nya. Oh, tiap Jumat teh bebersih gitu, mempersiapkan masjid. Nu katilu tah naon nu katilu teh suci tina najis badan, tempat sareng pakaian. Anu kaopat nutupan aurat. Sehingga lamun aurat na kabuka kitu nya, maka batal khutbahna lamun dibiarkeun teu langsung ditutup. Ya, kedah nutup aurat teu bisa bari naon tah bubulucunan khutbah teu bisa teh. Atau make salempak unggul teu bisa, nutupan aurat. Terus anu kalima nangtung pikeun jalma anu mampu. Nangtung khutbah teh bari nangtung. Lamun teu mampu kumaha? Bari diuk. Khutbah bari diuk. Lamun teu mampu bari diuk khutbahna kumaha? Bari nyangigir teh. Kumaha khutbah itu ketinggali khutbah. Eta bari sare khutbah teh da teu bisa bari diuk dan naon we. Ari eueuh-eueuh teh namanya eueuh khutib kan eta-etana hungkul. Eta bisaeun mah ganti atuh ganti heula nu lain. Ya. Tah meskipun di sini sayanya adalah diganti kunu sejen. Ganti heula kunu sejen wal aula huna aya sakhlifa. Digantian heula nya maksakeun sampai ka khotib teu bisa diuk, bisa ngagoler di eta we itu. Ciga nu lain wae gitu nya. Da simpel kan khutbah mah gampang sebetulnya mah khutbah mah cuma baca eta hungkul gitu. Asa orang paham rukun jeung syaratna sah khutbahna. Terus anu kagenep adalah diuk di antara 2 khutbah. Jadi khutbah pertama sareng khutbah kedua dipisah dengan duduk. Berapa lama duduknya? Minimal lebih dari tumaninah salat. Selebihnya tumaninah salat. Tumaninah salat sabar alami. Minimal maca subhanallah taleuwihan saeutik atunya. Leuwihan saeutik. Nah, utama nama saya nama langkung saya nama adalah sama ukuran dengan maca surat Al-Ikhlas ya. Maca surat Al-Ikhlas sabaraha menit kira-kira asa menit murid aya.
Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sakitu nangtung deui eta. Aya diuk lah pamisahna. Talamun teu dieu kumaha? Maka dihitung satu khutbah. Meskipun dua kali maca hamdalah dihitung hiji we. Sehingga pemisah antara khutbah pertama dengan khutbah yang kedua adalah dengan duduk. Lalu yang ketujuh adalah mualah antara dua khutbah. Berkesinambungan, artinya tong terpisah dengan jarak yang lama, ya. Lamun kapisah maka kudu diulangi deui khutbahna. Anu kadalapan adalah mualah berkesinambungan antara khutbah jeung salat. Sehingga lamun tos khutbah teh langsung salat, tong kapisah. Tos khutbah teh ayo urang baralik heula gitu, urang dalahar heula atau misalkan naon heula teh bisa kedah balikan deui khutbahna lamun kitu. Ya. Jadi kedah mualah antara dua khutbah jeung kedah mualah antara khutbah jeung salat. Anu kasalapana si khatib kedah memperdengarkan khutbah. Jadi suarana kedah lantang berarti supaya anu 40 teh kadangueun. Lamun khatibna geger nyeman teh jelas teu kadenge gitu nya. Kumaha rewosan khutbahna teh nya teu sah atuh kitu mah. Da anu jamaahna ge teu aya anu ngadangu, teu tiasa ngadangu. Jadi kedah memperdengarkan rukun-rukun khutbah ke telinga jamaah yang hadir untuk mengerjakan salat Jumat. Anu ka-10 nu 40 teh kedah ngadangu. Kedah ngadenge. Takan tong sarare mah teh ngadangukeun khutbahna. Jeung tong heureuy, matakan ketika Jumat itu bicara wae geus dihitung sesuatu anu makruh. Ngomong gitu ulah. Ya. Kudu fokus khutbah itu ngadangukeun. Anu ka-11 menggunakan bahasa Arab untuk rukun-rukunnya. Ya, sehingga lamun di awal bahasa Indonesia hungkul eta teu meunang. Ya. Rukunna alhamdulillah, sholawat itu bahasa Arab. Adapun untuk mauidhah silakan menggunakan bahasa Indonesia atau masalah. Anu ka-12 dilaksanakan di waktu zuhur. Jadi khutbah pertama jeung khutbah kedua dikerjakan dina waktu zuhur. Eta syarat sareng rukun dua khutbah Jumat. Paham ya? Tuh gampang kan? Gampang. Ya, lamun orang paham. Kadeta besi orang misalkan engke kaharupna aya anu jadi khatib Jumat kedah paham ieu tong sampai ka jadi khatib Jumat tapi teu apa rukun khutbah saya sabaraha syarat sah khutbah aya sabaraha na kumaha sah khutbah na lamun kitu nya kedah paham aya ilmuna. Terus selanjutnya adalah wahai atuha sareng ari sunat hayatna Jumat. Wahai atuha sareng ari sunat hayatna Jumat eta arba'u khisalin 4 perkara. Eta arba'u khisalin 4 perkara. Al-ghuslu tegasna ka hiji mandi. Sunat namah mandi heula maneh teh memeh init Jumatan teh. Supaya naon? Supaya awak maneh henteu ngaganggu ka jamaah anu lain bauna. Besi bau kelek, besi bau mulut gitu nya. Komo bau awak, itu mah ngaganggu kanu sejen. Maka sunat mandi terlebih dahulu. Lalu wa tanzifu jasadi sareng ngabersihan tubuh, ngabersihan badan. Ngalengitkeun bau kelek, ngalengitkeun bau mulut. Berarti lamun ngalengitkeun bau kelek kunaon? Make Rexona gitu ya. Tuh lamun eueuh cenah meuli Rexona atuh meuli wedak, nah meuli bedak burket teh nya. Nah, tempelan bedak katanya. Nu jelas mah asal tong sampai ka bau. Lamun mulut supaya teu bau meureun sikat huntu heula ya. Bersihan heula. Lalu walub susiabi sareng make baju albizi anu bodas. Nah, sunat nama make baju anu bodas karena pakaian paling bagus adalah pakaian berwarna putih. Ya, salat Jumat juga make warna putih sunat nama. Malamun teu aya nya teu naon asal di baju maneh teh. Ya, tapi saya nama make pakaian berwarna putih. Wa akhdhu dzufri sareng motong kuku.
Wa akhdhu dhufri sareng motong kuku, watibi sareng make sesengitan. Watibi sareng make sesengitan. Sunat hayatna Jumat aya 4. Kahiji apa naon cenah? Mandi heula terlebih dahulu. Mandi. Iraha waktuna mandi Jumat. Waktuna mandi Jumat mulaina adalah terbitna fajar. Berarti pas waktu subuh. Berarti orang menang dah. Pas subuh mandi nanti niat mandi untuk sholat Jumat. Sejak abdi mandi untuk sunat Jumat. Naon naik baik. Mulaina ti waktu subuh. Mulai sunat mandi. Jika lamun peuting bisa teu bisa tengah peuting mandi ke lamun mandi tengah peuting naik sholat Jumat kena teu bisa. Jadi waktu sunat mandi untuk sholat Jumat adalah ketika datangnya waktu subuh. Iraha berakhir ketika tidak bisa hadir, tidak mampu atau putus harapan untuk hadir sholat Jumat. Ya, samanit deui geus naik mulai eta karek mandi. Nah, Saena ya, mandi teh adalah ketika mau berangkat. Saena mah supaya seger. Ayeuna lamun ti subuh kene gitu nya. Kadang kaburu bau, kaburu kucel. Nah, saena mah pas naik berangkat gitu ya. Pas naik berangkat. Nah, mandi itu adalah hanya untuk yang mau hadir saja. Adapun teu anu hadir mah nya nanaon naik mandi. Ya, nanaon mandi. Sunat mandi itu hanya berlaku bagi orang yang mau hadir Jumatan. Anu kedua adalah membersihkan tubuh. Ya, membersihkan tubuh dari aroma-aroma yang tidak sedap seperti bau kelek, bau mulut gitu nya. Bau naon deui lah, sadaya nu bau-bau dihilangkan. Terus anu katilu adalah memakai pakaian yang berwarna putih, karena pakaian putih adalah sebaik-baiknya pakaian dan itu yang paling disukai oleh Nabi. Anu kaopat adalah memotong kuku. Jadi kuku teh sunatna dipotongan heula. Sunatna mah ti poe Kemisna atau poe Jumatna. Cara motongna kumaha? Mengikuti sunnah. Sunnahna dari mulai apa kemarin teh? Nah, kelingking 1 2 3 4 ya. Di sini dulu. 1 2 3 4 5 gitu ya. 1 2 3 4 5. Lalu 1 2 3 4 5 kayak gitu. Lamun anu kaki dari sini 1 2 3 4 5. Lalu 1 2 3 4 5 gitu. Itu untuk kaki. Nah, memotong kuku. Lalu memakai wangi-wangian. Nono dianggap sengit kumane. Itunya dianggap sengit, minyak wangi lah. Jelas mah. Nah, itu adalah kesunahan pada hari Jumat ya. Pada hari Jumat. Ada lagi kesunahan yang lain, yaitu yang kelima adalah at-tabkir ilaiha. Isuk-isuk inditna teh. Jadi sunat pagi-pagi lamun orang henteu beraktivitas. Matakan di batur mah ya, poe Jumat teh hari libur sebetulnya mah. Fokus untuk ibadah. Sehingga bisa berangkat untuk Jumatan teh ti isuk-isuk. Ya mah tempo injury time gitu nya. Karek orang mau berangkat kan gitu. Jam sabaraha Jumatan teh? Oh, jam 12 kurang 10. Tah, jam 12 kurang 15 karek we ini gitu nya. Eta neka bagian kumaha pahalana. Sabab pahala Jumatan teh semakin pagi semakin gede. Ya, dina hadis kan disebutkan lamun datang di jam pertama, di jam genap merenya pahalanya seperti sedekah onta. Coba bayangkan, sedekah onta lamun datang nanti isuk. Lamun di jam kedua sami jeung pahalana teh pahala domba. Katilu sami sareng hayam. Kaopat nog. Kalima naon merenya gitu ya. Kok malah di akhir mah sarwa jeung sedekah naon. Ya, takkan semakin pagi semakin baik gitu nya, semakin baik. Terus anu kagenepna di perjalanan sibuk dengan membaca Quran atau zikir gitu nya, membaca Quran atau zikir. Pas keluar imah teh maca doa. Kan doa keluar dari rumah aya baca doa, di perjalanan maca zikir, lain ngarumbi perjalanan.
anu katujuhna maca surat Al-Kahfi kesunahan nanti maca surat Al-Kahfi ti berang sareng ti peuting berang sakali peuting sakali ya maca surat Al-Kahfi. Terus anu ka-8 memperbanyak sholawat ka Nabi. Ade, karena malam Jumat atau hari Jumat itu adalah hari sholawat, memperbanyak. Minimalnya memperbanyak adalah membaca sebanyak 300 kali. 300 kali. Minimalnya memperbanyak sholawat adalah 300 kali. Tiap hari Jumat 300 kali itu. Kudu panjang-panjang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gitu cukup. Ya. Ini ka-8 naon tadi? Memperbanyak sholawat. Anu ka-8 al-insat wastima'u ila khutbah, memperhatikan sareng ngarabgepkeun kana khutbah. Memperhatikan ngarabgepkeun kana khutbah. Sehingga orang tong nyibukeun diri kecuali memperhatikan khutbah gitu ya. Lalu anu ka-10 salat tahiyatul masjid. Jadi pas asup ka masjid teh salat sunat heula. Namina salat sunat tahiyatul masjid. Anu ka-11 ulah diuk ihtiba. Ihtiba teh nangkep tuur. Ya. Pas Jumat nya komo pas ngandaikeun khutbah ulah nangkep tuur diukna teh. Sunatna gitu sunatna. Sabab nangkep tuur matak ngawaris kana nunutan. Nunggap tuh kieu salat. Tak kieu teh matak nunutan gitu. Nunutan. Allah gitu cenah. Sunat nama duduknya tidak ihtibanya kieu atunya nangkep tuur soalnya nangkep tuur pas khutbah ya. Sunat nama dudukna tong gitu, tong nangkep tuur ya. Anu ka-12 memperbanyak doa dan memperhatikan saatul ijabah. Ya, memperbanyak doa dan memperhatikan saatul ijabah. Nah, di Jumat itu ada saatul ijabah. Ada yang menyebut saatul ijabah itu adalah ketika khotib sedang duduk antara dua khutbah. Ya, ketika khotib sedang duduk di antara dua khutbah, gitu ya, sampai salam dari salat menurut pendapat yang paling sahih. Ya, duduk ininya tah. Duduk antara segala mau orang nunutan tuh maka bagian meureun satu ijabat teh. Ya. Nunutan hudang-hudang geus komat gitu nya. Hudang-hudang geus komat. Atau bahkan mah dihudangkeun hudang gitu. Atau bahkan kaget cenah kaneh urang mah salat di Karanglayung teh. Eueuh khutbahan gitu nya. Alain eueuh khutbahan maneh teh, tapi maneh waktu nasare malah molor gitu. Hudang-hudang pas salat sangkana eueuh khutbahan gitu. Nah, ini ya memperhatikan saatul ijabah. Anu ka-13 membaca al-musabbiat setelah sholat Jumat. Apa itu musabbiat? Yaitu bacaan yang dibaca sebanyak 7 kali. Nama 7 kali itu teh. Naon wae teh? Dibacana sebelum menggerakkan kedua kaki dan sebelum bicara. Jadi saya nama pas Jumatan tehnya sanggeus salam teh kaki teh tong waka digerakkeun geus we kieu. Kieu, lamun teu cangkeul mah. Ya, kieu terus. Sambil membaca apa? Musabbiat. Tadi musabbiat itu bacaan yang 7 yaitu Fatihah 7 kali. 7 kali di urang mah 3 nih ya. 3 wae geus kalabur komo 7. 3 kali sunat mah 3 teh 7 nya 7 kali. Lalu kulhu 7 kali, Falak bin Nas masing-masing 7 kali, Al-Fatihah 7 kali, kulhu 7 kali, kul a'udzu birabbil falak 7 kali, kul a'udzu birabbin nas 7 kali. Eta namina musa sunatna eta 7 kali. Ya, lalu baca setelahnya 4 kali. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud ya Fa'alu lima yurid agnini bihalalika an haramik wa bitu'atika ma'siyadik wa bifadlika amman siwak. 4 kali. Nah, banyaknya kesunahan Jumat ya ternyata. Terus anu ke-14 tidak menambah setelahnya keluar dari masjid, menambah setelah keluar dari masjid, nambah kalau doana nambah doa ketika keluar dari masjid. Allahumma inni ahbabtu da'wataka wa hadartu jumu'ataka wa sholaitu fardhataka wa antashartu kama amartani farzuqni min wasi'i fadlika wa anta khairur raziqin. Itu doa yang tambahan setelah keluar dari
masjid. Lalu sunnah lain adalah memperhatikan sholat berjamaah di hari Jumat. Nah, perhatikan pisan, karena kan urutan berjamaah yang paling utama itu apa kemarin? Pertama, sholat Jumat. Yang kedua, sholat subuh di hari Jumat. Itu perhatikan. Anu ka-16 ziarah kubur. Ya, di hari Jumat itu sunat ziarah kubur, terutama kepada kedua orang tua. Lalu ke-17 sholat tasbih. Lobanya sholat tasbih, sunat sholat tasbih. Pernah sholat tasbih? Sholat tasbih itu sholat yang lamun bisa sapoe sehari, sapoe sakali sok. Lamun teu bisa saminggu sakali. Lamun teu bisa sabulan sakali. Lamun teu bisa satahun sakali. Lamun teu bisa saumur hirup sakali. Saking pentingna minimal mana pernah ngalaman. Pernah can sholat tasbih? Ngalaman. Sholat tasbih itu sunatnya ini dilakukan di hari Jumat. Tasbih rakaat pertama sebanyak 175 kali tasbih. Jadi ada 300 tasbih dalam 4 rakaat. 4 rakaat sholat tasbih teh. Lamun malam sunatna 2 rakaat gitu ya. Lamun siang 4 rakaat sekaligus kan. Nah, masing-masing tiap rakaat ada 75 kali tasbih. Ya. Berarti lamun sadayana ayat 300 tasbih dalam 4 rakaat. Praktekna kayak orang tulis tuhnya lamun imam. Minimal saumur hirup sakali pernah ngalaman mah teh. Tong sampai ka teu pernah sama sekali ditanya ku malaikat. Pernah salat tasbih? Hantu atuh nanaonan sia teh saumur hirup can salat tasbih urangnya. Minimal saumur hirup atunya. Lamun teu bisa tiap minggu atau minimal setahun sakali, lamun teu bisa pernah sakali saumur hirup. Belajar ya, belajar. Diamalkan, lamun teu diamalkan iraha meureunnya ting poho ke mah. Anu ka-18 tidak melewati pundak saat melangkah menuju masjid. Ulah teh makruh. Lamun ayeuna orang datang belakangan kade tong sampai ka ngalewatan pundak batur. Aya kan gitu. Kecuali lamun aya kosong. Kan kadang jelema teh ari sabdu harup karosong keneh di tukang geus pinu eta mah teu nanaon. Ieu mah lamun geus pinu seseleket gitu, seseleket sampai ka ngaclok atau punuk batur di lengkahan ulah gitu ya. Ulah. Lalu yang ke-19 adalah berjalan untuk sholat Jumat itu dalam keadaan tenang, santai. Jadi lempang teh santai, tong lompatan. Tapi lamunnya teu kabur mah lompatan, matakan supaya santai datang nanti isu kan gitu. Santai lempangna. Tah itu adalah kesunahan-kesunahan di hari Jumat. Tambahan lain, wa yusahabu dan disunahkan al-insatu memperhatikan juga tadi ya. Fi waqtil khutbati dina waktu khutbah. Wa yusahabu sareng disunatkeun naon al-insatu memperhatikan fi waqtil khutbati dina waktu khutbah. Waman sareng sing sahaja madakhala anu asub itu si iman, dakhala anu asub itu si iman. Wal imam muhalna ari imam, wal imam muhalna ari imam eta yakhutubu khutbah itu imam. Sholat maka sholat itu si jalma rakaataini kalawan 2 rakaat. Rakaataini kalawan 2 rakaat, khofi pataini anu ringkas duanana. Khofi pataini anu ringan duanana. Sumaya lisu tuluy diuk itu si jalma. Sumaya jelisu tuluy diuk itu si jalma. Sumaya jelisu tuluy diuk itu si jalma. Nah, bagaimana kondisinya kalau misalkan pas kita masuk ke dalam masjid sedangkan imam sedang khutbah? Apakah langsung duduk gitu ya? Atau sholat dulu? Saya nama sholat heula samemeh duduk. Sholat naon? Sholat tahiyatul masjid. Sabaraha rakaat? 2 rakaat. Lami tong dilamikeun sabab urang tujuanana adalah sesegera mungkin untuk memperhatikan khotib sedang berkhutbah, sehingga sholat 2 rakaat teh singkat padat, singkat cepat gitunya, singkat ringkas. Mun bacana kulhu we hungkul, kuliah jeung kulhu atau kulhu jeung hina atau hina nu pendek gitu ya, singkat. Terus gitu duduk lalu memperhatikan khutbah ya.
Malamun langsung diuknya tenan naon ngan kehilangan fazilah atau keutamaan Jumat, keutamaan sunat tadi apa, sunat tahiyatul masjid. Ya, sunat nama adalah naon tadi, ketika masuk itu sholat tahiyatul masjid terlebih dahulu meskipun dalam posisi imam sedang khutbah. Hanya saja kalau sedang khutbah tadi dipersingkat sholatnya. Nah, itu adalah tadi non dibahas syarat sarang rukun khutbah Jumat, lalu kesunahan Jumat, sarang sajibana. Nah, mudah-mudahan orang biasa ngamalkannya, ditulis diamalkan ya, terutama tadi dina masalah sholat tasbih anu can pernah wayahna teh cung nu can pernah ya, can pernah sadayana sigana ya, praktek minimal seumur hidup sekali gitu ya, besi isukan pakai to maneh ka berupaya kan gitu tengah laman segera mungkin tong diengke-engke ya. Ya prakteknya orang catat, orang tulis ke dibagikan ya insyaallah fotokopina. Ya, minimal bisa beramal soleh meskipun sekali seumur hidup. Allahu a'lam. Rabbin fana bima alam tana na alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fidinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin antar sukonal wasi'ah abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ge Gusti ngarizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.